Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha damang pemirsa sadaya? Mugia salamina urang dipaparin kesehatan. Nepangkeun sim kuring sapara kanca ti kelompok 5 mahasiswa prodi pendidikan bahasa Sunda 2018. Sejamedar lengkah-lengkah nyieun media pangajaran dina Wheels of Name dina materi ajar sisindiran SMA kelas 11. Ieu video pikeun minuhan salah sahiji tugas mata kuliah teknologi digital. Anapon, udagan sejena nyaeta. Nah, satu acan lobet kena lengkah-lengkahna urang tengetan heula ka IKD sisindirana. Saatos kitu, hayu urang tingali sasarengan lengkah-lengkahna. Lengkah anu kahiji, urang buka heula Google dina Chrome. Saatos kitu, ketik wheelsofnames.com. Klik web anu ieu. Tak seperti skill tampilan anak. Di dia, sim kuring parantos ngesikin sababara patarosan. Nah, hangan disebutkan parentah nahungkul, margi di dia guru bisa nyian soal tambahan anak. Sabab lamun misal, nah ditulis di dia, mual cukup katanya, jadi biasa ditambihan, wae di luar wheels ia. Kurang ganti heula ku bahasa Indonesia sangkan leuwih kaharti. Tah, di dieu tiasa ditingali ku urang aya sababaraha fitur nu tiasa dianggo, tiasa diacak, tiasa diurutkeun, tiasa ditambihan gambar. Ayeuna urang klik sesuaikan. Di dieu pikeun nyaluyukeun tampilan kumaha kahayang urang. Di dieu aya sora nalika muterna bisa diganti ku cara klik panah nu kahandap. Tuluy oge volumena bisa diatur ti 0 nepi ka 100. Gancang jeung launa muterna oge bisa diganti ke orang. Tuluy dina waktuna di dieu sim kuring waktuna 11 detik. Terus gitu, okay. Klik deui. Dia sora pikeun saenggeus muterna. Bisa digentos oge ku cara klik panah anu kahandap. 0 nepikeun ka 100, ieu pikeun nangtukeun volume sora. Tuluy fitur-fitur nu sejena bisa disaluyukeun kumaha kahayang urang. Dina we have a winner, urang ganti di dieu ku Wilujeng. Sanggeus kitu, klik icon penampilan. Di dieu urang bisa ngaganti warna wheelna ku cara klik panah di handap dina pilih tema. Ditinya engke muncul sababara warna nu tiasa dipilih. Tuluy urang di dieu oge bisa nyaluyukeun ukuran gambarna aya XL, aya L, M, S. Tuluy oge warna latar halamanna bisa dipilih oge. Klik OK.
ayeuna urang cobaan puter ku cara klik dina wheelsna. Terus keluar parentah nanaon di dia tekudu ngajawab, artinya siswa anu muterkeun ieu tekudu ngajawab. Nalika nu kaluarna parentah, guru bisa tuluy macakeun soal nanaon. Ta eta larapna media Wheel of Name pikeun materi ajar sisindiran teh. Mudah-mudahan ieu video bisa jadi bongbolong atau hal anyar pikeun pangajaran sisindiran. Hatur nuhun, hurip Sunda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.